Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sateacana hayu urang panjatkeun puji sareng syukur ka Gusti Allah Ta'ala, di mana anu parantos maparinkeun rahmatna ka urang sadaya dugi ka urang tiasa kumpul di ieu tempat. Henteu hilap sholawat serta salam mangga urang curahkeun ka junjungna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarta ka kulawarga, sahabatna sareng umatna nepi ka akhir zaman. Ibu Erwita anu dipika hormat, dina deungeut ieu simkuring bade ngabahas ngeunaan pentingna urang sadaya ngalestarikeun kesenian tradisional, utamana kasenian tarianana. Kasenian nyaeta salah sahiji kabudayaan urang, kusabab kasenian teh ngarupakeun hiji bentuk anu tiasa berkembang. Kasenian daerah masih gampang kasaingan sareng kasenian modern. Kusabab kitu diperlukeun pembelaan anu tiasa ngalindungan eksistensi di tengah arus globalisasi anu makin maju sapartos ayeuna. Atas waktosna bangsa Indonesia teh tiasa leuwih dikenal ku dunia luar kusabab kebudayaan anu beunghar sareng unik. Salah sahiji budaya anu kudu dilestarikeun nyaeta tarian khas daerah Sunda di Jawa Barat. Indonesia ngagaduhan ragam tarian khas daerah anu teu acan tangtu kabeh jalma warawuheun. Salian ti budayana, di Indonesia oge beunghar ku ragam kasenianana. Salah sahiji anu wajib ku urang apal khususna di Jawa nyaeta ragam tarian anu kudu dilestarikeun khususna di Jawa Barat. Di Jawa Barat sorangan aya sekitar 300 jenis macam kasenian, di antawisna aya 3 jenis tarian tradisional asal Jawa Barat nyaeta tarian merak, topeng, sareng tari jaipong anu ngagaduhan nilai popularitas anu kasohor di mancanegara. Tari jaipong misalna anu kasohor ngagaduhan ciri khas nyaeta ditarikeunna kalawan kaceriaan, erotis, humoris, semangat, spontanitas, sareng kasederhanaanna. Jaipong tiasa masihan kontribusi anu seueur ka para penggiat seni tari supados tiasa leuwih aktif ngagali jenis tarian rakyat anu sateacana kirang diperhatikeun. Tari jaipong dimanfaatkeun ku para penggiat tari pikeun nyelenggarakeun khususna tari jaipongan. Tari topeng disebatna kusabab penari-penari nutupan raraina ngagunakeun topeng. Tari topeng ngagaduhan ciri khas nyaeta gerakan pananganna anu halus nu sabari dibarengan ku alunan musik rebab sareng gendang. Sedangkan tari merak nyaeta tarian anu ngalambangkeun gerakan-gerakan ti manuk merak sareng gerakan pananganna anu gemulai sareng diiringi ku gamelan anu jadi ciri khas tarian merak. Urang salaku generasi penerus khususna urang Sunda kudu tiasa ngalestarikeun budaya ti nenek moyang urang. Urang teu kenging niru budaya-budaya anu aya di luar negeri hungkul, tapi urang kedah oge bangga sareng budaya asli negeri urang sorangan. Kumaha carana ngalestarikeunana? Di antawisna nyaeta tiasa ku cara ngayakeun deui pemeran seni sareng budaya anu tiasa disaksikeun ku masyarakat luas di Indonesia, atawa tiasa ngondang tulis asing supados anjeunna terang yen budaya Indonesia teh unik sareng macem-macem eta nu matak nyieun ngaran bangsa Indonesia seungit di mata dunia. Urang salaku warga asli ti Indonesia ulah isin pikeun diajar kesenian budaya masing-masing. Ulah ngan saukur kabawa-bawa arus globalisasi hungkul bisana. Kusabab lamun lain ku urang, usaha deui atuh anu paduli ku nasib budaya bangsa Indonesia. Ku kituna hayu urang mulai ti ayeuna ngalestarikeun kasenian tradisional ieu. Mung sakitu biantara anu tiasa kusim kuring dipedarkeun dina ieu kasempatan. Hapunten bilih aya salah-salah kecap atanapi kalepatan sarta kakiranganana, hapunten anu kasuhun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.